Ah, Hah? Geus naonan, geus ngumpulkeun sekake make rek bawa. Ayo lumayan boga ieu keur taeunkeun pare ieu aduh. Aduh keur pagebug pare ieu lumayan ieu ah. Nah, mahi hijieun mah ieu ah. Aduh euy ka mana si kakek teh lala teuing ka undangan teh sugan tiralap kana bulangnya keur nguah. Oh, ari itu saha deui? Astagfirullahaladzim. Heueuh si kakek boga ieu keur pagebug pare teh hijieun lumayan ieu. Hah? Geus naonan, geus ngumpulkeun sekake make rek bawa. Naon maneh teh? Beureum aing tanggung jawab aing anu ieu na, anu carekanana. Atuh nu kitu-kitu wae maneh teh make aduh ampun make ulah sagala maneh teh obon. Hei, meureun aing kudu tanggung jawab aing pagawena ayeuna mah. Sia kitu ngeun awas ya. Euy, nu kitu patut ampun sia teh obon. Maneh teh anak buah si kakek lain. Heueuh aing pagawena ayeuna mah sia mah dipecat meureun nya. Astagfirullahaladzim, pantesan sia teh meuni kagalak-galak teh ka aing teh. Sia bareto ku si kakek kapake. Ayeuna mah henteu sia sok kuat aok meureun aing anu tanggung jawab. Lain, hayang nyaho eh. Maneh geus sabaraha lila gawe di si kakek? Hah? Aing sabulan. Sabulan? Heeh. Aing taunan, aing di si kakek taunan aing. Eh sia. Nah, ayeuna mangke teu gawe deui sia kunaon sabab? Hah? Kunaon sia sok Lain kuat aok meureun. Lain puak paok. Naon? Si kakek oge di naon di kebon aing suka cokot. Mantap ku aing dibalas ya dicokotan ku. Nah, mungkin Mainnya si ku kakek. sia, ha? Nah, mungkin si kakek. Tak mungkin. Si kakek mah bos, bos aing. Tuh bos Beunghar aing segala. Ih, sia digaji sabaraha sia ku si kakek, ha? 75 aing sapoe. 75. Heeh. Bohong sia aing oge emang tahun-tahun ku 35 sia teh. Bener mah 35. Ha 35 aing mang tahun-tahun gawe di si kakek dibayar 35 manya sia di anu anyar 70 sia teh. Astagfirullahaladzim paingan ka aing can mayarkeun wae. Manis gajian can ayeuna. Can aing mah. Oh, matak oge kitu nya si kakek mah. Aing mah teu percaya aing aing mah ka si kakek teh aing mah sabodo teuing aing mah. Ulah ulah gawe si kakek aing geus ngarasa salila-lila di si kakek sia teh. Aing sabulan aing teh. Tuh, kamu karek sabulan mah. Moal kadang kala moal dibayar sia moal sia ku si Makanya kakek. aing ka warung segede setengah anyuk aing teh. Sabodo teuing salah saha tuh maneh sia. Make gawe di si kakek sagala. Si aing ngabejaan tuh ka aing teh kamari ieu. Ti gajian can di si eta si kakek. Can 75 omong 75. Lain ieu kadieukeun mah. Tah ieu duit ku maneh ieu cekelan. Kira-kira ngambek moal si kakek. Moal tong jawab abah, tong jawab abah lah pokona mah. Heeh. Kumaha mah aing dipecat. Aing butuh ieu kana ieu pokona mah. Ieu nya aing sih dipecat cenah aing. Moal tanggung jawab abah lah tanggung jawab abah. Nya tanggung jawab abah. Aing mantong ka banyak mantong nya. Mantong. Lumayan dibere goceng oge euy aing mah keur meuli rokok jeung kopi. Ah. Ah, sia mah pagawe. Eleh sia kudu sakitu oge eleh sia mantong ka aing. Eh Bagong. Eh Bagong. Sabah ngariur. Ah piraku itu bari aya Bagong beurang kieu. Ah lieur sugan sabah mah bodoh. Eh Bagong. Eh Bagong. Eh Bagong. Goblok teuing abah teu teh. Teu balik teh mana Bagong? Teu euceum teuing aki-aki teh. Mana Bagong abah? Mana? Wah, ho geuning abah Bagong. Tuh ditu Bagong. Mana? Tuh Bagong tuh. Di mana itu? Tuh Bagong tuh, tuh. Tuh Bagong. Tuh Bagong. Di mana Bagong? Di mana? Tuh Bagong. Tuh. Tuh Bagong. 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 Bagong kakek Bagong. Tuh, tuh kakek tuh. Tuh. Ayo Bagong. Tuh. Bagong. Tuh. Ayo Bagong. Bagong. Bagong.